Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Watajibu sarang wajib li saliki kajalma rasuluk kamaritos dicarioskannya wajib adi, wajib syar'i, wajib akli mari atas wajib didi temenang hente sederajat lah budak tajwema sederajat yang bagi wajib kajalma suluk ngajalankan tilu perjalanan salah satu rukin tilu perjalanan anu dawuh Rasulullah sahajalma anu muntang kana rundayan sorban kami dawuh Rasulullah sahajalma anu muntang kana sorban kami anu keur ngarundai gitu. Antas nate kanjeng Rasul dibayangkan kurang kanjeng Rasul dongko tulis sorban nate ngarundai tilu tas sorban nate sorban kanjeng Rasul sajama anu muntang karena sorban kami maka eta jelema engke bakal deket jeng kami di surga Allah Ta'ala seperti deketna curuk jeng jajangkung kaha taini jenah dokan Rasul teh mana nu ngarundai teh tilu teh rundayan syariat rundayan torikot rundayan hakikat eta aya jalma nu berpikirnya kena-kena diceritakeun dina kitabna teh kitab anu ayeuna ngarangna teh nya syariat torikot hakikat teh ilmu-ilmu tasawuf ilmu suluk. Maka ngabayangkan kanjeng Nabi itu ayah syariat. Jadi kanjeng Nabi itu. Ngabayangkan kanjeng Nabi itu nganggu syariat, nganggu torekot-torekot macam anak sabandiyah, idrisiyah, kodiriyah, anak sabandiyah, ayunak cina. Torekot itu sama anyar, dan kanjeng Nabi macam anak. Disangkana Nabi itu bertorekotnya. Padahal KBG tidak itu nak. Nah torekot kanjeng Nabi Al-Quran. Torekot kanjeng Nabi. Seperti apa? Sok ayah hari tapi sebenarnya nanya Pak mengenai torikot torikot os paminun naruskan apa torikot naon torikot apa mengisi atah jumil mukni hikam Quran hadis torikot apa mengisi atah memenai nanyakan mas torikot apa mah jumil mukni hikam Quran hadis kalau itu masih ada gitu nya tajul urus tanwir kitab-kitab lainnya gitu kan pokoknya eta Quran hadis yang bermukni hikam ker kadieuna keur ngagampangkeunana cenah. Cenah mutama mampu ku Quran jeung hadis unggul mah teh mah cenah. Quran hadis ge. Disangka ka jurus teh teu bertorekot nya. Kan tadi Nabi ngadok kitu. Sahajal mah ayeuna anu muntang kana rundayan sorban kami nu tilu maka tajalma di sorga Allah Ta'ala ngareneng jeng kami sarua jeng curuk jeng jajangkung ngarenengna artinya merapat deket ke Rasulullah pulang sawah oleh hiji muntah nak ke meleset muntah kena hiji sana tungkul gubrang kene kudu tilu muntah tilu tilu sorban cekelan kabe gitu temanya ayah ku akal ge ka ukur ku urang rancuhanana perjalanan din agama ayuna ya pantes pisan ay golongan ieu golongan ieu golongan ieu ngajak ieu ngajak ieu jelema teh tapi ka agama ge dicarieun ku sorangan nya mana nu ngeunaheun agama nu balik kana Al-Qur'an geus bosen ti baheula cenah nyieun manehna agama atuh jaman baheula we jaman sahabat Rasul aya keneh pemahaman geus beda mangga agama teh
Rasul aya keneh. Tabiin anu deket keneh. Can ratusan tahun. Tabiin geus beda paham. Komonya ka dieuna mah ulama salaf geus beda. Urang ribuan tahun. Jor teteing lah pendapat kita nya. Ngan urang kudu boga pendapat sorangan. Akurun teh jeung Al-Qur'an. Pemahaman urang, gawe urang, hate urang, siri urang, basiroh urang, ahwal batin, apal doir urang, akurun teu. Kadinya we geus ukuran mah. Cekanya Nabi kan di mana kami sewa cekalan dua, Qur'an jeung hadis. Gegel seperti ngegel anjeun ku gugusi. Pada kuat na gitu. Ngegel ku gugusi mah nya. Tariko ge kalah pegat atukannya. Artinya pegang teguh Quran hadis. Adapun penjabaran rek make mana? Tong kembali ka muara ka Quran jeung hadis. Ya seperti pemahaman anu teu akur jeung Quran hadis, Allah aya tempatna panya. Di sana di atas. Teu ingeteun ilahun fis sama wa ilahun fil ardi. Malah eta mah lain jadi pertanyaan pikeun nanyakeun di mana Allahnya. Ar-Rahman ala sistawa mah nyaritakeun Rahman ya Allah meliputi kana aras. Ingat urang keur sorogan Ar-Rahmanu sifate Allah panya anu maha ulas. Geus kapanggih sifatna kan sifatna pun sajeng datna. Aya nu jadi pertanyaan atau jadi jawaban kana pertanyaan di mana Allah mah Allah kan geus maparinkeun idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Lamun nanyakeun di mana kami bejakeun, kami deket. Itu anu jadi otomatismenya. Eta mah pertanyaan jeung jawaban nanti Gusti Allah saya. Ar-Rahman sawan lain pertanyaan pikeun nanyakeun di mana Allah lain. Temutlah. Ayat nu khusus mah eta idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid kadituna. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wallahu khalaqakum wa ma ta'mal. Itu kedekatan Allah jeung makhlukna gitu. Itu ngarendeng. Ayat-ayat ketika orang ayana nyieun atau milu karena pembahasan bahwa orang keur jalan pintas ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah Taala lewat jalur rohani dirinya keneh banyak wa wa ma'akum rohani jeung urang wa ma'akum rohani jeung urang wa ma'akum lamun mampu kan ngabaca kudot-kudotna we mah bareng jeung urang pada leutna teh qorib eta teh akur jeung Quran akur jeung hadis. Wallahu kalau halaku kok mama tak malu. Urang jeng pagar urang pada malam Allah. Urang masa karena mahalu duhur. Jadi jalan ker menemukan nama. Kulantaran tadi teh ya, gus jauh. Ti Rasul kadia 1400 sekian tahun. Aneka ragam jalan. Pek jalan mana we lah? Aturuk ilallah bi ada di anpasir mahlukot. Aturuku ilallahi bi ada di mahlukot. Jalan pikeun usul kalau Ta'ala teh sabing bilangan napas makhluk. Sabing bilangan napas makhluk. Artinya keur urang mah para golongan salikin kabeh makhluk jadikeun jembatan makhluk anu keur kaentepan ku sifat jamal ku sifat jalal makhluk anu keur dina kagorengan jadikeun komo dina keur kaalusan ningali makhluk keur ibadah jadikeun jalan usul ka Allah Taala ningali makhluk ayeuna keur maksiat jadikeun usul ka Allah Taala kumaha ngajadikeun ayeuna balik ka Allah Taala tina makhluk anu keur maksiat tingali ayeuna urang jalan balik ka Allah Taala lewat sifat jalal Gusti Allah Taala. Lamun nu keur ibadah lewat sifat jamal Allah Taala. Urang kada imut di ditu pan Allah kamal. Allah sempurna. Turun ka anak jamal jeung jalal. Tina jamal jeung jalal turun kana rohmaniah jeung rububiyah. Tina rohmaniah rububiyah turun ka dituna kana maksiat kana ibadah. Sorga neraka ka dituna. Jadi bisa balik ke Allah Ta'ala tina sifat jalal Allah Ta'ala bisa balik ke Allah Ta'ala tina sifat jamal Allah Ta'ala cara para awliya para wali mah gering dijadikan jalan usul ke Allah Ta'ala cager jenuh jalan usul ke Allah Ta'ala bengar jadikan jalan usul ke Allah Ta'ala jadi unu disia-siakan ya kreatif cara jaman ayina gening dina kisi-kisi sok aja jalan mah anu non gitu ngaberdayakan perkara anu mesti berguna. Tina tumpukan sampah di pulungan kumanehna terus dicuci terus diistrika digunting-gunting direka kumanehna jadi harga anu bernilai lumayannya nepi ka dijual ke luar negeri ti sampah teh batur banyak. Atina perkara anu kubatur teh diarah
diibadahkan ningali dina jalan maksiat, ciptakan komo dina jalan ibadahnya. Turun ka salah batur mah teh ibadah dina macul. Jadikan kurang didinya, itu ngaranna kreatif. Berangkat ke pasar naik mobil, naik motor gitu. Batur mah ya biasa-biasa bae. Urusan dohir nu pirhitungkeunana, urang mah da ngaji. Sing kreatif urang jadikan segala bidang teh pikeun jembatan wusul ka Gusti Allah Taala. Nah, ngaranna orang kreatif teh. Tarik deui salah suturuk tilu jalan ieu rundayan sorban kangjeng Nabi anu kudu dipuntangan ku urang tong dilepaskeun di dunia nepi ka akhirat muntang kana rundayan sorban syariat kangjeng Nabi, sorban thariqatna kangjeng Nabi, sorban hakikatna kangjeng Nabi anu kadieu ku para ulama dijadikeun puluhan kitabnya. Kitab akidahna aya, kitab syariatna aya, kitab itu keur ngagampangkeun karena Al-Qur'an jeung Al-Hadis. Acana kuring mah teu kudu make Al-Qur'an, mangga. Eta kudu make hadis. Atau teu kudu make kaul ulama, cukup we Qur'an jeung hadisnya mangga. Aye bisa mah. Da baheula ge jaman sahabat can aye jurumiyah ieu nya, masuk surga geuningan. Nu bara heula. Can aya kitab Ihya, can aya kitab naon-naon baheula. Masuk surga geuningan nya. Jadi keur penjabaran dina jauhna ayeuna perjalanan antara urang jeung kanjeng Nabi. Lebih terurai deui cara orang beribadah, cara orang berakidah nyaku para ulama di bere jalan. Acara mau dipake teu maksakeun anu nyen kitab ge. Aye kitu maksakeun anu nyen ihya kudu maca ihya wae ka urang. Teu sapadu teh dibacarkeun teh cing nyen beureunan. Jadi eta mah naon kitu upaya-upaya solihin, upaya-upaya ulama pikeun mere cara, mere jalan supaya gampang usul ke Allah, gampang ibadah, gampang ubudiah, gampang ubudah, gampang ngalaksanakan perjalanan thariqatnya. Nah, seperti di dia orang mapai-mapai perjalanan ulama-ulama anu lebih cenderung ke dalam penerangan-anak, jarang keluar nyeruskan anak subsana. Jadi dia diayakan bab haji, bab puasa, bab sholat, tapi singkat-singkat itunya. Seurna dinai kitab, termasuk tadi gitunya kitab hanca orang tasir menghitungkan agama bagian dalam gitu, bagian basiroh, bagian siri gitu nak, kolbu basiroh siri, bagian akal jismani kedina ilmu pikir tananya penerapanana. Walam wajib kanyukan kuanjen ayuhas salik he salikin ruhi maka muka ngaromat kanjen salubu sallallahu ta'ala. Walam teh hiji kalimat anu dipernahkeun dina nalika aya perkara penting. Wasigotu ilam latu ta illa fi maqamil ihtimami lima ba'daha. Segat amar ilam darapati diayakeun dina kitab-kitab kecuali dina bab anu penting masalah sabada ilam. Jadi perkara penting dimimitian ku iklam supaya anu pembaca, pendengar perhatian gitu ya. Atau konsenna ditingkatkan konsentrasina. Seperti Isra Mi'raj Allah Subhanahu wa taala naruhkeun kesucian Allah demi keyakinan kebenaran Isra Mi'rajnya. Tapi ka dimimitian riwayat Isra Mi'raj eta ku kata-kata subhana ngabersihkan. Kan seuri na Quran riwayat Nabi Musa, riwayat Nabi Nuh, riwayat teu aya anu dimitian ku subhana. Artina nembongkeun kana sangat luar biasa na perjalanan Isra Mi'raj. Ta Isra Mi'raj dipiralkeunana ku kanjeng aku Gusti Allah Taala, ka kanjeng Nabi Wungkul, kanjeng Nabi Muhammad Wungkul diumumkeunana. Nabi Nuh sanes ge sami. Sami Nabi sanes ge aya Isra Mi'raj. Ngan teu ditembongkeun, teu dipirakeun cara kanjeng Rasulullah. Nya bujang-bujang Nabi, ta Rasul-Rasul sanes atau ulul azmi umat Nabi we nya kan ngalaksanakeun Isra Mi'raj umat Nabi. Ketika kanjeng Rasul mulih terus ngadongengkeun Isra Mi'raj jelma waktu harita terbagi dua anu percaya anu henteu. Tianti sahabat aya mengadu, ya Rasulullah, dupi Isra Mi'raj khususiat Rasul unggul atau napi umat ge kabagian kanjeng Rasul teu ngeunek deui teu ngemut teu nya langsung ngawal harita sirbun
Ya Rasulullah ari umat kabagian teu Isra Mi'raj sirbun aya bagian umat. Tapi kadieu para ulamanya ngoreksi di mana mimitina Isra Mi'rajna umat. Peluang awalna masuk ka wilayah Isra Mi'raj teh as-shalatu mi'rajul mukmini. Panggeulana dina salat. Salat nu mana? Salat nepi ka Allah. Lantaran Isra Mi'raj teh ujungna nya nepi ka Allah pan. Isra Mi'raj teh lain nepi kana ayeuna ketemu jeung anu lain. Ujung-ujungna teh kanjeng Rasul teh ketemu jeung Allah, malah ketemuna ge di awadna. Di makom al-ajul idrok idrokun setingkat ti koba kosen ka awadna. Puncakna teh tah salat jalma anu nepi ka awadna sekali-kalina. Minimal lah usul ka Allah Ta'ala itu ngaranna salat Mi'raj. As-salatu mi'rajul mu'min, para ulama ngaduh kitu. Rasul mah ngaduhna sirbun, aya bagian ker umat. Di mana salat aya geus mi'rajul mu'min, si salat eta teh tahratun lil qulub min adnasi dunub. Salat eta jadi pembersih dosa. Sekali salat anu model kitu, sekali salat anu model geus meunang derajat mi'rajul mu'min, bisa sekali sholat menghapus dosa satu hari, bisa sekali sholat menghapus dosa satu minggu, bisa sekali sholat dosa nah hapus seumur hidup, dosa seumur hidupnya. Hayang teh urang nalika seseorang dipanggil ditarik ku Allah ka Allah di makom awadna, di makom wajdu anu didinya geus teu bisa nyebutkeun eueuh makhluk, teu bisa nyebutkeun aya Allah. Tadi disebutna makom au adna atawana jamul jami atapana ulpana sedetik didinya sabaraha ratus atau ribuan kali sholat padilahna sedetik didinya tah nalika orang sujud, nalika orang ruku, nalika orang tahiyat, nalika orang masa tasahud, masa asyhadu alla ilaha illallah, nalika takbir masuk pemate mata sedetik didinya padilahna luar biasa bisa ratusan atau ribuan kali sholat teka ukurnya padilah eta teh padilah ditemukan ku Allah ka Allah anu keren teka temong apal sareng sifatna anu didahukeun ku para ulama nalika teh si jalma di makom wajdu dipertemukan ka datil batil wajibil wujud al khali anu sifat wal asma dipertemukan ku Allah ka Allah ka dat anu wajib wujud anu keur teka tingali sifatna teka tingali asmana nyata anu tadi teh al ajul idrok idrokun. Tidak bisa menemukan makhluk, tidak bisa menyebutkan ayat Allah. Tak salikin kudu ngajalankan tilu. Tapi kan di awalan ku ilam. Isra Mi'raj dimitin ku subhana. Yang saya emutnya tinggal lihat tafsir-tafsir anu gaduh tafsir di imah. Lamun teu aya ulama mungkin ulin ka tempat-tempat anu loba kitab bukaan kitab-kitab tinggali langsung surat Isra ayat kaji subhana anu asalna ti ditu usabbihu subhana subhanalladzi asra ka dituna asra teh maknana dina seluruh kitab termasuk kitab Jalalain saro lailan lain asra dimutaadikeun ku biharap jarbi abdihi ka ditu lain saro lailan asra teh berjalan penting maha suci subhanalladzi tadi jorona ngimpen karena labdul jalalah subhanallahilladzi asro maha suci dat Allah anu berjalan penting mun asrolnya mun asro mana saro lailan itu mana mana hakikinya anu langsung majdubin ka Allah heula memeh ningali perjalanan Isra Mi'raj maha suci dat Allah anu berjalan penting. Naon-naonnya? Apal Allah, sifat Allah kan Allah berenya. Masjid Allah berjalan penting. Bi abdi jol eta. Katingali mahalu duhurna di kanjeng Nabi, abduna Allah. Eta makna mahakikin ka dina mah diberjalankeun we nya. Anu umum mah salikin mah, anu tadi mah majubin, mana majubin? Mana salikin mah Isra Mi'raj teh kanjeng Rasul abdi Allah dijalankeun ku Allah. Ya Allah, aktif kanjeng Rasul pasif aku mah we tarima beres kanjeng Rasul mah dikumahkeun deui ku Allah Taala mah enggak teu aya fungsi naon-naon di abdi geun lamun ningali abdu
nunjukkan bahwa Isra Miraj eta ku jismani jeung rohani. Naon sababna? Ari disebut abdu teh anu kumpul ruh jeung jisim jeung jasadna. Itu abdu ngaranna. Ayeuna rohna wungkul lain abdunya. Naonnya anu rohna wungkul kamu itu jismanian atawa ayeuna jismani wungkul eueuh rohanian lain abdu dinya. Jadi ku Nabi abdihi nunjukkan bahwa kaihtilapan naha jismani wungkul jismani jeung rohanina Isra Miraj teh naha rohanina wungkul itu kan loba pertanyaan dina kitabnya. Kemendingan lebih abdi ari ngaran abdu kumpul jismani jeung rohani nunjukkeun bahwa Isra Miraj eta jismani sareng rohanina. Kumaha cenah kanjeng Rasul hiber ka ditu jeung dina waktu sakedeung bisa nembus kana perjalanan begitu jauh antara Masjid Aqsa, Masjid Haram, Masjid Aqsa wae 1329 gitu. 1329 kilometer anu di perjalanan seueur penemuan-penemuan teu acan ayeuna kejadian di Masjid Aqsa kurang lebihna genep nepi ka 7 kejadian di Masjid Aqsa naik ka langit dunia terus nepi ka langit kajuh terus nepi ka luhurna sabaraha ting jauhna eta perjalanannya ditempuh ku waktu sakadeung nya ulah aneh data di teh tadi membersih kan Rasul mah kumaha we cek nu bogana gitu. Terus mengenai jismani bi abdi tadi, jisim jeung rohna kok terbang seperti itu? Kan Kanjeng Rasul mah nur. Kaharti nuraniah mah. Rek jeung jismanina mah enggak. Dan nuraniah ka mana ge nya. Bade ruhanina wungkulnya mah enggak nya calik ka Kanjeng Rasul mah. Kaitilapan eta urang ulah make jadi pro A pro B urangnya. Milu kanu kabeh urang mah. Ek milu kan jismani jeung rohanina mah ngada abdi ka Rasul mah. Da cahaya iya ka mana-mana ge cahaya mah. Bisa ka mana-mana kana namanya cahaya mah. Hayana cenah mah calik di nya mah ngada muka sapah musyahadah muai motolan pika di dinya keneh oge cenah. Mah ngada kitu nya perjalanan. Lain sare tapi nya ka Rasul. Tapi masuk ke alam-alam, ke alam langit ka hiji, ka langit ka dua, jeung ka tiluna. Urang sok ngaji kitab suluk mah nya teh aneh pisan. Perjalanan-perjalanan Isra Miraj teh. Sapar awal, sapar sani, sapar salis gitunya, sapar robe orang Isra Miraj jadinya. Ayeuna orang taroki, tadani, tadali, taroki di makom Isra Miraj, Isra'na taroki naik nepi ka awadna, tadali turun deunya ka alam mungkin nurut turun di ka alam dunia ka dia. Yang nusok maca kitab gitu nya, keanehan Isra Miraj teh jelas gitunya Isra Miraj teh. Maka bisa dimilikinya. Isra Miraj eta ku umat ngan Isra Mirajnya umat jauh mal sarua jeung Isra Mirajnya Nabi itu ngan cekannya Nabi sirbun ayah bagian Isra Miraj jadi bi abdihi pek ayah na urang pek jeng jismanina sarung harinya mangga ada jisim nangki cahaya cana ruhani ungkul komo gitu nya kati bisan masuk ti alam mulki kalam malakut ti alam malakut kalam jabarut ti alam jabarut kalam ijah turun deui tadali deui kalam malakut ti kalam jabarut ti turun deui kalam malakut ti turun deui kalam mulki kada brehe papangi jeung sahabat ti dieu sanggeusna di alam malakut jeung para nabi Musa nabi naon kitu nya nya ka hati pisan lah mangga teh aya teh kekeliruan kana sok macan kitab suluk kitu nya eta bi abdihi nandakeun kana bahwa Kanjeng Rasul eta jismani sareng ruhani. Nya ka hati ku urang bade calik da calik yang jersum lain jisim jisim cara urang gitu nya jisim anu teu bisa dihinggapi ku serangga pan ka jersul mah nu teu nembu anu teu mantul cahaya di ka jersul mah nya di senter ku panopoe ge bayangan ka kalangkangan ku ka jersul mah tasalik kabogaan tilu lengkah syariat tarekat hakikat Isra Mi'raj turun we ka jersul ketemu we jeung para sahabat ka dia. Ibadah ubudiah ubudah jalemana anu suluk abidin awalna teh jahidin arifin abidin salika asairin teh nya basilin arifin teh kana jadi ibadahna aya ibadah ka hiji disebutkeun ibadah golongan ibadah awaliyah ula aya ibadah anu pertengahan tarekat ibadah husto aya ibadah anu aliyahnya ulya ibadah anu tapi ka hakikat mah itu sepotong-sepotong tilu rangkaian sorban kanjeng Nabi dipuntangan kabeh muntang kana sorban syariat muntang kana sorban tarekat kanjeng Nabi muntang kana hakikat
sorban hakikat kanjeng Nabi. Itu kewajiban salik. Demikian yang ku ilam, ilam teh perhatian. Hati-hati sebagai salik, temen lepas tina tilu jalan. Ulah ayana salik oknum, nepi ka Allah tekudu zakat, tekudu salat, tekudu puasa Allah majana. Bulan puasa kan mecak dawegan. Ajana geus nepi ka Allah tekudu puasa. Anu Islam anyar jana. Salat biasa rengkuh-rengkuh kitu mah Islam anyar ya eta mah. Anu nepi ka Allah majana tekudu salat, ah eta mah oknumnya. Tetep muntang kana tilu rangkaian tilu rundayan sorban kanjeng Nabi, sarundai syariat, sarundai tarekat jeung sarundai di hakikat. Annalahum lil mu'minin salikin, beda di jeung mu'min teh suluknya. Mu'min teh suluk mah teu ngitung-ngitung eta, teu ngitung-ngitung ayeuna syariatna kudu kumaha, tarekatna kudu kumaha. Ah padu disada we nya, lamun dina agama payung ngalaksanakeun we ari mu'min teh suluk mah. Ayeuna suluk mah ngabogaan perjalanan khusus. Salikin teh taroki dina maqam yakin, tadani dina maqam marifat, tadali dina maqam nuzul, dina maqam bako badal pana. Annalahum ilmu minna syariatun, syariatan ngabogaan syariat. Wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.